Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun pipilih nyiar nu leuwih. Yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka. Hayu teh ka mana jenanya? Nyanak cai-cai wae meni ngampleng. Kituna teh bari jung buhali mah cengkat ngaleos deui ka jero. Telila kurunyung ida ka hareup bari nanggeuh gelas si kopi dina baki. Katut lalauhna dua keler. Sok diteundeun dina meja. Duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Lah, tong teu ngarepotkeun atuh da. Sawios da ieu mah tamu matuh. Ceuk Karman bari nyerengeh. Ieu komo tamu matuh atuh kedah laras-laras ngangkena pilih punung. Ida nembah bari ngadelek. Pinter ngahualkeun nama. Karman meninggal lenyap. Geus dua kali ieu jajantungna asa aya nu ngadudut. Tadi barang jual disampeurkeun imut nu ngagelenyu. Ayeuna geus pek dewa dibere dilak nu matak nyeblak. Atuh nyamokaha sajongjongan mah. Karman teh meni ceuleumeut mata simeuteun. Kawas nu kahipnotis. Sanes kitu, Kang Maman. Ida mah nyebutna teh Maman. Nuluykeun carita anana. Dumeh Karman kalah olohok hookeun. Karman teu bisa ngajawab. Ukur ngahehe. Weh, bari ngagoledag kana panyarandean korsi. Panonan neuteup antep kanu diuk hareupeunana. Sedeng biwir handapna ngawet bangun geregeteun. Aritos ningali teh Kang Maman mah. Ida ngabalieur nyumputkeun beungeutna. Kawas nu heueuh ngambek. Tapi teu lila nyeh deui imut. Panona meletet ngintip. Dangan ukur neuteup atuh kabisa Kang Karman mah da. Ulun Karman sorana rada peura kawas nu penggas sarepan. Tet. Suara klakson Vespa kadenge di sisi jalan. Ida ngorejat tina pangdiukanana, heg nempo tina kaca. Kang Dedi. Pokna setengah ngarewos. Dedi. Karman ngaranyu gaget. Heg manehna oge pipiluan nempo. Bener we geuning. Sobatna nu datang teh. Vespana asup ka pakarangan. Rek naon si dari kadieu. Ida deui wawuheun geuning nya. Ceuk gerentes Karman bari ngagoledag deui kana panyarandean korsi. Heg peupeureuman nengtremkeun hatena. Dedi nu harita geus aya di pakarangan, rada ngarego
barang breh mireng pes pabulau aya di dinya. Apal yen eta teh bogana karman nu tadi cenah reka kosambi. Untuk si karman aya di dieu. Nah dulurna keneh kitu. Gerentesna bari ret ka Ida nu harita geus ngajanteng dina lawang bari imut. Mangga Kang Dedi calik. Kaleresan deui, yeuh nuju aya tamu. Kalajat Dedi katepas nuturkeun Ida. Ari breh nyawe. Karman keur ngalagedai dina korsi bari peupeureuman. Ari jol Dedi, ari nyawe Karman benta. Prok dua nana papelong-pelong. Gering si laing di dieu kar. Lain ka kosami tadi teh. Har. Apaan si lain gere ka Cicadas? Karman malik nanya. Taksiran si lain teh. Tadi oge rek ka dieu nanya. Dedi nanya berinya kakak. Kona-kona mereka kosami si pedul teh. Oh nyasar wawe. Yang si lain nyebutkan reka Cicadas. Si kanda tersin dipiluan ku dewek merenya. Karman nyerengeh. Bari ngareret ka Ida. Si horeng si lain ogenya. Geus wawu kening jeng Ida teh. Dedinya kakak bari nepak kana tak-tak sobatna. Gek diuk dina korsi parendeng. Ida mani colohok. Mireng adegan nu teu disangka-sangka ti tadina. Horeng dua nana oge nu neundeun katineung ka manehna teh. Geuning sobatna. Ida mah kalaka molohok geuning. Nah Kang Dedi teh. Moal dibere nginum gitu. Piraku we ari ka Karman. Dibere cikopi ari ka Kang Dedi. Dibere anggur. Dedi seuri ngagonjak Ida. Hai. Kitu. Antosan sakedap. Ceuk Ida bari lewas we ka tukang. Geus tila euy bawuh jeung Ida. Dedi nanya setengah ngarewos. Aya we meureun dua minggu mah. Koron Karman. Ari si lain geus lila. Saya sebulan mah. Walon Dedi bari ngarongkong ranginang dina keler. Lah si lain atuh. Aing karewek malingas euy da geus dikait ku si lain meureun. Wah, karewek oge hese. Malah kun sajian oge ku si Wahyan jeung si Tatang. Luput euy. Duka kumaha tujuan anak Ida teh. Meren. Duk dipilih wek. Namun dewek. Muka pilih. Si lain mau ngambek. Nyemoan tuh. Sabalik nah. Namun Ida. Benangku dewek. Si lain. Mau ngunek-ngunek. Jep nu ngobrol. Bari haharewasan teh. Jarempe. Lantaran kagareuwahkeun ku Ida nu harita geus norojol mawa cikopi. Sok diteundeun dina meja. Geus kitu mah. Dar bae ngobrol tiluan. Lolobana mah Dedi nu ngabui teh bari cacala katakan. Ari Karman mah ukur ngahaminan we bari seuri hahehe. Diserang ku ceuleukeutukna Ida nu seuri saeuleun. Jeung seurikeun Dedi Nusa incak-incak teh istuning pikasirinaker. Sabot kitu cekit. Di jalan sada mobil nu direm satakerna. Disusul ku sora ngagebro bari tingkaroceak. Dedi jeung Karman nu harita keur uplek ngobrol. Tingkorejat. Nusa terusna jlungjil ngaluncatan kaluar. Ting berbet muru ka sisi jalan. Ari breh teh. Beca meniriksa
katubruk ku mobil sedan. Nu boga beca mah salamet ukur kapangpengkeun. Arisa teh pada larulungan. Bareng jeung eta, Dedi jeung Karman milu ngarogrog hiji budak ngora. Nya eta nu kadupak tea. Nilik dangdanana mah moal boa geus tangtu eta mobil anuna. Manehna mere katerangan. Cenah keur ngeunah-ngeunah nyemprung ngadadak aya budak lalaki meuntas. Bari nincak rem seuteur dibantingkeun ka kenca, pikeun nyingkahan bahaya. Kabeneran aya beca, alusna teh kosong panumpangna. Atuh. Teu bisa ditarekahan deui jeger bae. Beca teh katubruk, budak mah salamet. Lompat malah teu tembong-tembong acan deureuwaseun. Rongheap tukang beca bari ingkud-ingkudan, kawas nahan ka nyeri. Kumaha teu nanaon, Mang? Ceuk si budak ngora nanya ka tukang beca. Ah, henteu, Den. Sabios awak adi onaman. Itu lah beca, Den. Mangka ding da eta mah sanes nu abdi. Nya, keun bae beca mah urang omean. Ongkos-ongkosna keun ditanggung ku kuring. Anu jadi hariwang teh awak Mang. Bener teu naon? Ah, teu, Den. Mung ieu we angkeng tilas kabantingkeun atuh tuur we tah bared sareng siku. Nya, nya. Keun we urang ubaran ku obat beureum. Ari perkara beca mah tah yeuh Mang. Keur ngomehan. Atuh mun bogana hayang digantian, teu naon urang gantian we. Ceuk si Jajaka samu nunanggarkeun loba duit. Iya abdi aya obat beureum Mang. Mang atuh geura urang landongan. Ceuk Ida nawaran ka Mang Beca. Harita Ida oge ka dinya nuturkeun Karman. Mangga Neng, hatur nuhun sateu acana. Walon tukang beca bari nuturkeun Ida. Sejajakan boga mobil masih ceuleumeut. Barang mireungeuh Ida. Tadi mah teu katempo da puguh bangreung. Ari ayeuna ebreh tembres. Geuning bet aya manuk bincarung nu sakitu lucuna. Ngalangeor tembong tonggong dituturkeun ku dua jajaka ka tukang beca. Kajurung ku panasaran. Pang-pang nama hayang nyaho saha-sahana eta mojang nu boga wanda matak giung teh. Si jajaka nuturkeun paneuri. Dadaku nama rek nempo tukang beca bisi katutuluyan. Boh ku ibu Halimah atawa ku Ida. Si jajaka teh di aku di handeg malah sinang opi heula. Puguh eta nu dimaksud hayang wawuh jeung Nyimojang. Teu kaleken samemeh hilu ngariung teh ngenalkeun heula ngaran. Toni cenah. Nu sejen nya kitu keneh pada-pada ngabejakeun ngaran masing-masing. Kanca dangu sadayana, uang punya kuasa. Memang teu salah eta paribasa teh. Loba benerna batan mencogna. Geura we. Jelema nu disebut beunghar teh lantaran loba duit. Hirupna geus tangtu bakal senang. Diajenan jeung dipiserab ku sasama lantaran loba dunyana. Tegesna loba duitna. Laut sakitu makplakna ku duit mah bisa dibendung. Gunung nu sakitu luhurna
ku duit mah bisa diratakeun. Ayana perang silih paehan di ditu di dieu. Hakiki nama lantaran marbutkeun kakayaan alam. Nya bener-bener nama lantaran marbutkeun duitna. Loba jalma nu hirupna sasar korupsi. Eta teh tayalian ku bawaning kabita ku duit. Loba jelema sangsara. Sararena oge di kolong-kolong jambatan. Eta ge lantaran naon? Lantaran teu boga duit. Pendekna duit teh bisa ngarubah sagala-galana. Komo bikin jalma nupi dunya mah. Sasat nu mangeran ka dunya. Duit teh dijieun angkeuhan nu utama. Pikeun ngalaksanakeun sagala maksudna. Saperti kaya Antoni. Manehna teh hiji jajaka nu boga rupa jeung loba duit. Sagala nu dipi kahayang ku manehanana eueuh barang nu mustahil. Teu bisa kapimilik. Lantaran nyampak saratna nyaeta duit. Waktu manehna ngadupak beca tea. Harita teh kakara tilu poe ayana di Bandung. Dematuhna salilana di Jakarta. Sedang cicingna di hotel. Prok tepung jeung ida. Eukeur mah Tony teh memang kaasup kana kolom jelema belang irungna tur mata karanjang. Atuh mireungeuh mojang nu sakitu anenoena. Turug-turug murah imut. Nya teu heran manehna jojo katarik we ku ida teh. Tapi najan kitu manehna teu sologoto. Ngebrehkeun dirina mikahayang ka ida. Manehna cukup ngarti yen loba sainganana. Oke manehna geus maluruh kaayaan diri ida. Deket-deket kana boga sifat tampikan. Lantaran lalaki-lalaki nusok jul-jul daratang ka imahna. Ngan sakadar dianggap sobat-sobat nawungkul. Saurang ge taya nu dibere kapastian. Sumawona mun dilayanan. Ida henteu ngamumurah ngedalkeun cintana kasasaha oge. Kukituna dina larbekna nganjang ka imah Ida teh. Tony siga nu teu ngandung maksud naon-naon. Iwalti nu diebrehkeun teh sifat duduluran boh ka Ida boh ka kolotna. Mun barang kirim mere ka Ida mah ngan sakadarna. Tapi nu dipupujuhkeun mah nya indung bapana. Oge dina ujuk ajak. Ida mah tara digomeng-gomeng. Nusok dibawa pepelesiran. Mimineng nama paharun jeung Bu Halimah. Atuh sakali-kalieun Ida sok rajin milu. Ku ayana sikep Tony kitu. Mimitina dina diri Ida taya reaksi naon-naon. Malah ngarasa atoh we nu aya. Lantaran yang harapan sobat-sobat na nuges ayage. Kacida riwuh na. Tapi dilailama teburung ngadatangkan rasa kaget. Lantaran ges te bisa disangsikan deui. Saban lelaki nupapangi kabege eweh nu teu ngarasa katarik. Ku kagelisanana. Wahyan, Tatang, Dedi, Katut Karman. Kabege eta teh. Pada katari kudirina, najan idana mah, can mere kapastian. Tungtungna ida ngarasa tugenah, boga rasa dirina diapilainkeun. Keukeuh teu ngarti. Naon sababna pangna Toni teu katari kumanehna. Nah memang dirina teh, kakurangan, boh rupa, boh kalakuan. Atau memang Toni hiji jajaka nusalilana dingin, taya perhatian. Ka wanita. Kukituna hantem. Mikiran kaayaan Tony. Bari nyaliksik ngilik-ngilik kaayaan dirina. Naon nu jadi marga lantaran. Pangna Tony siga nu api lain. Antukna.
Rojoy ayah hate hayang hagoda hayang mecak hayang nguji nepi ka mana ka pengkuhanana jajak ka Toni teh. Oke pampang nama memang ida geus leuwih ti heula katari ku Toni. Najan bari teu sadar. Ida mimiti ngoleg mun kabeneran Toni datang. Terus bae dibere bubuden nepi ka uruyeun. Memang ieu pisan nu dipikahayang ku Toni. Tapi manehna teu ujug-ujug heroi. Malah ngejat semu atar. Pangolegna Ida teu dipalire. Atuh Ida beuki nafsu. Boga rasa dirina teu dilayanan. Hantem we manehna ngagoda, ngoleg, ngabibita. Satekah polah nembongkeun daya panarik. Tapi Toni tagen tegalideur. Bari hate mah ngarasa teu kuat. Mirengeuh panggoda Ida nu sakapeung mah di luar wates. Toni. Kadenge sora Ida gegeroan ti kamarna. Manen harita keur dangdan. Sedeng Toni keur maca majalah. Harita teh manehna rek ulin ka Karang Setra. Kakara ayeuna rek arulin paduduaan. Ieu oge awahing ku Ida nawe ngeruih ngaranghik hayang dibawa ulin. Toni, my dear. Kadenge Ida ngageroan deui. Kasih Toni mah misah nyebut ngaran teh. Da eta cenah asa sumbang disebut Kang Toni mah. Garihal kana ceuli. Ah, bade naon ieu? Enggalan atuh. Kan ieu sakedap. Ida nyalukan. Awakna mah teu tembong. Atuh jeung Toni cengkat ka jengkang ka kamar. Ari bre teh, Ida keur musih keneh. Ngome buukna nyang hareupan meja rias. Tina punuk kana tonggong ngawag ngaboleklak lantaran rokna can disarelekeun. Atuh sabatae aribus teh. Manehna disampakeun kulit koneng enai. Nu daek teu daek Toni ngarenghap. Bade naon Id? Sorana satengah ngaharewas. Iya pangnyarelekeun Ton. Punten we sanes miwarang. Ida bari ngaragap tonggong. Kieu-kieu bae mun kedah dibantuan Ida mah. Atuh dah hese Ton, teu kawanta. Sareng sok macet deui. Ida harita mulas biwirna. Upam biasa sok dibantuan ku saha Id. Alah, dibawa pisan Ton imahnya. Ida merengut kawas nu ambek. Ida masuk. Bebarian benu geuning. Lebar atuh eta lamai dianggo jamedud mah. Ragamang Toni kana tak-tak Ida. Dicekel dua nana. Red kahandap. Sajongjongan manehna anteng. Serelek baju mah diantep. Ida ngareret tina enteng. Jelas. Katempo pamolahna Toni tina kaca. Kelinyu manehna imut. Boga rasa yen dirina bakal meunang. Sagilek Ida mali ka tukang. Srek. Teteupna diadu. Sleksak. Aya nu madu kana irung Toni. Dikitu-kitu teuing mah nu tahan harga teh teu bisa walakaya. Karawak. Setan ngaranjing di dua nana. Pikeun Toni mah memang biasa, tapi pikeun Ida mah kitu peta teh mungaran pisan. Guloprak teh di tengah imah aya nu disada. Geura anteng ting korejat. Ida gancang malik deui kana kaca. Ari Toni sanggeus nyarelekeun baju Ida, kuat luncat ka deukeut kursi nu rada anggang. Har, can ari nit keneh. Kadenge suara Bu Halimah di tengah imah, koprak koprak. Brai mukakeun panto kamar, ukur disurungkeun. Bus Bu Halimah ka jero. Teu acan, Bu. Da itu geuningan nu dangdosna mani nyiapkeun waktos. Toni alangah elengeh seuri, tapi beungeut mah
rada barureum. Ah, ketang Tony ngagokan, Bu. Sanes kadua ngabantuan. Ida nempas, ret ka ibuna. Giler, kanukeur diuk di juru, bari nungkup bibirna ku carecet. Paureun meureun, bisi ka tembong aya tapak. Ulah leleda atuh, Ida. Mampung iuh. Koloyong Bu Halimah kaluar deui. Teulila Tony jeung Ida geus kalaluar ti imah. Ida harita teh make rok warna kasumba polos, mungkus pakulitan nu nae koneng. Ari awak lenjang ngalam panyat. Cangkeng lengkeh bawa ti kudratna. Saha lalakina nu teu kairut. Katambah boga keureutan beungeut wanda pangemat. Mun sabah we, mun loba jajaka nu kapengpeongan teh. Bus dua nana kana mobil sedan seprolet. Warna bulau kolot bogana Tony. Bleser maju lalaunan. Dianter ku teteup na Bu Halimah. Yang nu hindit. Bari imut gagalenyu ngarasa sugema. Paingan Ida tibareto hararese naker. Milih pikeun pibaturan hirup teh. Da bakal menangkeun. Nusarwa leuwih ti kabeh jajaka nusok daratang ka imahna. Kitu pamikirna Bu Halimah harita. Ti waktu eta geus teu aneh. Mun ieu dua japati teh hubunganna beuki dalil teh. Mun didinya aya si Tony, didinya aya Ida. Kugituna teu wudu atuh. Petalakuna Ida kieu teh. Jadi hiji teungeulan hebat. Kasobat-sobatna. Otomatis kabehanana malundur ngarasa katitih ku Tony. Wahyan si jajaka nusok gegeleuyeungan dina Yamaha beureum. Ayeuna mah tara ngalanto. Nya kitu deui tatang si Jago Suzuki jadi pleng we teu tembong irung-irungna acan. Dedi juara Vespa Kongo. Satali tiga uang, tara ngelol deui ka imah Ida. Ngan karman sorangan, kawasna, nu ngabogaan kulit beungeut sakandal kulit badak teh. Manehna mah kalan-kalan masih keneh ngahaja datang. Najan ditarima ku Ida, ku budi nu gahar semu-semu haseum. Tapi karman tara kapok. Upama kabeneran Ida keur init jeung Tony. Nu ayeuna mah resmi bakal pisah lakieunana. Karman mah sok uplak we ngobrol jeung Pa Harun atawa Bu Halimah. Sama sakali tara nyabit-nyabit Ida. Ngan Bu Halimah nu sok ngajalanan. Cenah kabeneran boga piminantueun teh gegem kakolot ti ayeuna keneh oge geus nyaah. Atu Karman ngan ukur ngahaminan. Malah bari dibarengan ku peta milu bungah. Mugi-mugi cenah Ida sing lambat-lambut laki rabina. Kanca dangu sadayana. Dedi geus larbek deui ka imah Karman. Teu kira-kira ngarasa keuheulna kana talaja Karman. Anu mindeng tara kasampak di imahna. Da sok kaci atil bae. Cing atuh euy, sing boga ka era. Awewe geus kubatur hayo we di heroan. Teu boga cedo si lain mah. Cek Dedi dina hiji waktu ka Karman. Ah, teu naon euy. Da inungna mah masih kene daekeun yang hareup ka dewek. Kumaha? Si Lai mah kawas nu burung. Oh, eta si Lai mah sok saha teh. Dewek mah moal pegat bebarayaan, Ded. Karman nyerengeh. Sanajan ayeuna ieu geus kapilih ku batur. Nah, ka inung bapana mah nya tetep we dewek mah mikolot. Ayo sababna, nu matak dewek minang kaci atuh. Lain ngeheroan, Ded. Hanya heuh, tapi ari minang-minang teuing mah tuh. Matak goreng sebutna euy. Oge aya sangka anu lain-lain ti si Tony. Ulah-ulah si lain disangka ngahiheuleudan. Nya komo mun teu datang mah, plengles jiga si lain. Nya kaciri we jero-jeroanana, wuri-wuri Ida ku batur. Si lain tuh tembong irung-irung acan.
Dedi olohok neutup teu ngicep-ngicep ka sobatna. Nah jan kitu alesan nu disodorkeun ku Karman. Tetep we manehna mah boga pamadegan yen peta laku Karman teh teu beda ti hiji jelema nu teu boga kaera, teu boga cendo. Kanca dan sadayana, Karman keur ngadarengdeng we dina Vespa. Rek mengkol ka jalan Braga. Ngadadak ti beulah katuhu ngadieu seprolet bulau kolot. Seret oge sidik jero mobil teh pagegeye. Leok atuh Karman jadi mengkol ngenca. Maksudna rek nuturkeun. Hayang nyaho rek kamarana cenah. Mani bangun rusuh naker. Vespa kapaksa dikendoran jalana lantaran bisi kaintip kunu dina mobil ditempo tina kaca spion. Bus sedan teh asup kaburuan salah saji hotel. Nu memang tempat pamonokan Tony salila aya di Bandung. Karman teu kebat ngudagna. Vespana dibalikeun ka urut tadi. Berembang we ka Ciateul. Sadatana ka imah Pa Harun, kasampak ngan aya Bu Halimah. Baregek diuk ditepas, manehna api-api nanyakeun Tony. Dadakuna mah rek nginjem kodakna, isukan rek ulin kamari baya cenah. Nah, da teu gaduheun, Den. Kamari aya ge di panoto teh, ka toko potret. Sareng ibu. Karma nanya bari seuri. Henteu maranehna we duaan. Geura teh Den. Bu Halimah ngarasa agul, hayang mamerkeun anakna. Jung cengkat leos ka jero. Ari balik ngagigiwing figura potret, song disodorkeun ka Karman. Leuh. Leuh-leuh maneh gaya kieu nya. Hebat ieu mah, Bu. Teu benten we ti Arjuna sareng Sumadra. Abdi nyuhunkeun hiji atuh, Bu. Kanggo pangemut-ngemut. Ceuk Karman bari dangdak dengdek naksir potret nuker pagegeye. Teu aya atuh Den. Nah hiji oge tos diterapkeun padina album. Walon Bu Halimah mani beukah-beukah we pedah ida dipuji ku Karman. Nah sabios atuh Bu urang laan we nya, Bu. Karman keukeuh rada ngarenghik. Tos paga tuh Aden, dirapat, gerak ya, kurang bantunya. Atuh lewas Bu Halimah nyokot album. Iya ge album pamasianti dan Tony. Tos kumplit tuh, seueur si potret anjeuna. Bu Halimah ngasongkeun album ka Karman, gap ku Karman di tampanan. Brai, brai, dibukaan salamar-salamar. Diilikan hiji-hiji, mani tali tinaker. Komo dina ngilikan potret pas poto Tony mah. Meni anteng melongna teu ngicep-ngicep. Ditelek-telek bangun hayang teges. Brai deui lambaranana dibuka. Breh deui poto Tony jeung babaturanana. Keur marani dicilingcing jeung keur tarumpak bargas. Behandapna misah potret Tony sorangan. Keur ngajega we gigireun mobil Mazda. Palebah dieu Karman uleng deui bae. Ngilikanana teh. Rupina sanes putra jalmi alit-alit tuh nih teh, Bu. Ceuk Karman dari anaker. Nah gitu Aden. Kamari mah menggalakeun acukan ngeut ka ida teh tinawol luar negeri. Sae teh. Geura urang bantunnya. Reos Bu Halimah ka jero.
manisiga nu kokoro manggih mulud pisan, sagala ditembongkeun, sagala dipamerkeun. Sabot Bu Halimah ka jero, potretoni nuker ngajega gigirin Mazda teh sakilat dilaan tina album. Bus bae diasupkeun kana sakuna. Sedang albumna ditutupkeun sarta digolerkeun di dina meja. Waktu Bu Halimah katepas deui, Karman keur nyeungeut udud, red kana baju wol nu harita keur dicekel ku Bu Halimah. Memang nya hade, pantes we hargana mahal. Uluh-uluh, laras we, Bu. Wah, teu acan aya nu nganggo atuh di dieu mah, Bu. Karman bari nyasak semu kabitaeun naker. Geus karuhan Karman nempoan mah. Kincir we. Bajuhana teh dibawa deui ka jero sakalian jeung album diringkid. Dina balikna deui ka tepas, pok Karman pamitan rek balik. Atuh darang-darang deui we Karman muru ka kota. Reok manehna mengkol ka seksi polisi. Cacarita sakeudeung di jero kantor. Bari nembongkeun potret nu tadi teh tina album. Geus kitu mah kecelak deui. Karman kana Vespa. Tapi ayeuna bari dituturkeun ku jeep ti kapolisian nu samagreng pakarangna. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ya carita urang tunda di hanjuang siang, tendeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.